mangkaning aing teh ngaran teh Naga Percona tak tungtungna. Aing ngaran Naga Percona kawin ka Supraba tupan cocok. Ai Supraba teh urang sawarga tuh. Aduh manis pisan mangkaning barayana eta teh Supraba teh dewa-dewa. Aing salakina Naga Percona tinggiling wesi. Lah jauh teh mah. Simpel canten. Tong bujeng hinga naga sagede jangkrik. Sanajan naga sagede belut oge teu sieun. Baru kana meureun naga teh sagede belut. Baru kana cacing geunya naga teh. Baru kana naga teh titinggi. Aduh, ampun. Pedasok di bawah negir. Cing, kapan ieu teh ngawayang teh di TPI. Titinggi heug basa Indonesiakeun ta eta. Basa Sundakeun, da urang Sunda teh kudu ngarti. Heuh ta eta. Sato nu ngarayap nu sukuna panjang teh luluhur. Aing ngaran lemur jeung ngaran sato teu bisa di Indonesiakeun. Kitu. Da loba geuningan anu jijik ka Jakarta geuning lemur oge di Indonesiakeun. Nya. Pajarkeun teh ti air bambu iket. Naon air bambu iket teh? Ciawi tali maksudna mah. Alah. Gusti Naga A. Allahu Akbar. Lah. Den, waduh. Itu tuning. Lah. Hey, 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 hey. Dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. Di Pati Sakepo, kauleun. Tong nuturkeun aing sugane widadari datang, tong loba-loba ting besi sieunun. Beli gambar Mangga engge. Jor Praba. Jor Suparaba. Sinaga poloco teh ieu nih. jangkung gede gitu ya. Tah, pihujaneun kitu. Uluh. Atawa gara-gara widadari rek datang pantesna teh heueuh ngajingjing payung di tiung kulantang. Nya. Tah heueuh maksud teh kitu. Heug di jero payung teh dibukakeun teh bugis mah. Heueuh maksud teh eta maksud teh. Barang berai teh dibukakeun eta turu payung teh bila tunggung ku.
tuluy weh dihanapna teh aya peuyeum ketos peuyeum ketan mangkaning deuleu urang peuyeum ketan mah urang ditu deuleu urang kuningan teh geuning urang Cibeureum mayayat heuh nu di emeran teh geuning duh Jang alah palang siang ini dulu aduh mudah-mudahan yang kita tadi ngadoa we nya moga-moga we Gusti Jang doakeun eta budak dek kepala laur aing alah mun sagede kitu dulu naon teh mah nu kuntul belah ditu cek kitu lol-lolan anu hiji deui mah jiga engang Supraba dewa beak kasabaran kaula ieu sabab waktu geus beak jangjing aing poe ieu teh dibikeun widadari Supraba dina harti hancur sawarga asaku kabina-bina teuing ieu hate da puguh ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese Supraba mun peuting mun sare kaiimpikeun mun beurang kabayangkeun keur dahar keur nginum keur mandi teh kadeulu we eta cangkeng ceking gado nog sapotong pangamung kuung-kuungan pipi lir katumirian waosna lir gula gumantung halisna ngejeler pae mangkaning aing teh ngaran teh naga percona tatungtungna aing ngaran naga percona kawin ka Supraba tupan cocok ai Supraba teh urang sawarga tuh adu manis pisan mangkaning barayana eta teh Supraba teh dewa-dewa aing salakina naga percona tinggiling wesi lah jauh teh mah aduh ai pek teh aing boga anak ngaranna Embeb wah teu nyambung teh mah ulang gelut naga porocot sok sia ulang gelut jeung aing naga porocona naon teh amatir ti mana nya nu keur ngabrik kitu aya sora mun ngajelengeng ka ina ceuli aing kadenge naga polocot sok sia ulang gelut jeung aing nah sada sora si Saswa sada sora si Ucir saha ulang gelut sia naga polocot jeung ulang gelut sia kulangan wah dulu itu anak widadari ngencar keur ulin meureun dulu itu jalu mane teh jalu nabi kangna ulang teh lalakina sok sia ngaranna saha jalu ngaran kula Jabang Tutuka ari tuang ibu teh ibu ai bapak Kangjeng Lama ulu urang mana ujang je ulang ulin yuah ulang gelut jeung aing abong bebenyit jadi ka nya anak dewa yuk cika dieu kasep ka dieu sia ka dieu ulang gelut jeung ulang cocok
menikah chef dulu yuk daek dikukutku Abah pulang aja ya sok pulang gelut ya naga neke karena lengan aing lucu kasep dulu lamun ieu budak dikukutku aing di aku anak ku aing geus gedena mangkaning aing teh cita-cita teh hayang boga anak widadari teh hayang boga anak jadi manusia nggak ujang teh daek dikukutku Abah ya bukan dia kabar cika waduh bang